A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullahu taala wa nafa'ana bi ulumi amin ya Allah ya rabbal alamin. Wa yajibu pihaqi ta'ala al-qidam wa ma'nahu annahu ta'ala la awwala lahu wa didduhu al-hudutsu wa dalilu ala dalika annahu law kana haditsan lahtaja ila muhdatsin wa huwa muhalun. Sifat anu wajib nomor kedua anu termasuk sifat kedua ieu nyata sifat salbiyah. Runtuyan sifat anu wajib di Allah nu 20, mustahil 20, hiji jaiz. Jumlah nu sifat wajib mustahil jeung jaiz di Allah teh aya 40 hiji, ditambah 4 wajib sifat di Rasul, 4 nu mustahilna di Rasul, hiji sifat nu wenang di Rasul, jumlah salapan jeung 40 hiji jumlah 50, disebutna aqaidul iman, cangred-cangreda iman. Masalah hubungan akidah dina bidang masalahna ieu akidah ketauhidan yang menempelkan sifat-sifat Allah anu teu layak di jelema, dicabut di jelema, sifat salbiyah namina. Teu pantes teu layak sifat ieu nempel di makhluk, hartosna sakabeh makhluk moal kakeunaan ku sifat wajib anu genep timimiti kidam bako mukhalafatul hadisi qiyamu binafsihi wahdaniyat. Nu 5 sifat ieu disebut sifat salbiyah. Nu hiji kamari sifat wujud nyaeta sifat nafsiyah. Pembagianana ulangi dibagi 4. Nu sifat 20. Cek jelema anu tersepeun eta sifat 20 sifat sakori teu aya. Margina Allah hiji dina datna, hiji dina sifatna, hiji dina afalna. Teu aya istilah runtuyan sifat sakodi. Padahal sifat nu wajib dikanyokeun ku urang 20 di Allah, 20 nu mustahil, hiji tadi teh sifat nu wenang di Allah, 4 sifat nu wajib di Rasul, 4 sifat nu mustahil di Rasul, hiji sifat nu wenang di Rasul. Sanes bade ngitung-ngitung sifat Allah anu sakori teh, tapi tetap Allah teh hiji dina sifatna, hiji dina datna, hiji dina apalna. Itu mah sistem cara bagaimana orang makrifatu billah ke Allah Subhanahu wa taala. Tersusunlah ieu kitab dengan pemahaman akidah Asy'ariyah dan Maturidiyah. Nu disebutna akidah ahli sunnah wal jamaah. Idza utriko Asy'ariyah wal Maturidiyah yan sorifu ila ahli sunnah wal jamaah, di mana disebutkeun nami kata-kata Asy'ariyah jeung Maturidiyah, maka kadituna cenderungna kesimpulanna tujuanna nyata akidah ahli sunnah wal jamaah. Jadi akidah ahli sunnah wal jamaah itu dina bidang tauhid, bukan bidang-bidang hal-hal yang lainnya. Kalau bidang hal yang lainnya syariat itu tidak berhubungan, khusus kangge kajian akidah. Sebab al-Islam akidatun wa syariatun. Islam itu tidak terlepas dari 2 unsur kekuatan. 1 akidah, 2 syariah. Apa akidah? Akidah itu adalah aqaiduddin, kaidah-kaidah agama atau usuluddin, pokok-pokok agama anu tidak bisa dibulatkan, dipenyolkeun, dipasangkeun kudu bulat we eta. Teu bisa dirobah. Inna qawaidaddin la yatazalzalu bimururi zaman wala bipasadiyah. Pernah saya ungkapkan kata-kata aturan mainnya ini untuk memahami sebuah akidah. Akidah itu inna qawaidaddin, kaidah-kaidah agama la yatazalzalu bimururi zaman, moal bisa hancur, moal bisa rusak, moal bisa lumut kainuan gedag kanginan. Walaupun berjalannya ini zaman, walaupun berjalannya waktu, la yatazalzalu, moal bisa berubah. Wala bipasadiyah pun tidak bisa berubahnya akidah ini dengan rusaknya ini zaman. Oleh karena itu dari dulu sampai saat ini tidak ada yang menyatakan rukun iman robah jadi 7 atau rukun iman kurang jadi 5. Rukun iman tetap 6.
Dari mulai iman kepada Allah, iman kepada menggantinya Allah, iman kepada kitabnya Allah, iman kepada Rasulullah, 5 iman kepada hari akhir, 6 iman pada takdir, qada dan qadar. Kembali kepada sifat yang dimaksud, bagaimana wujud Allah, bagaimana kitab Allah, makanya dibagilah oleh ulama Abu Mansur Muhammad Al-Maturidi dan Abu Hasan Al-Asy'ari. Al-Maturidi nama tempat, Al-Asy'ari pun nama tempat. Maka terkenal dengan akidah Asy'ariyah, Asy'ariyah atau akidah Maturidiyah. Kenapa? Penyokong tokoh dalam bidang akidah ini 2 tokoh ini. Akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Selain itu ada Mu'tazilah, ada Jabariyah, ada Khawarij. Itu dalam bidang akidah pertama muncul. Dalam hadis Nabi disebutkan Islam ini terbagi 73 golongan, 7 kelompok. Ya hanya 1 yang selamat, berarti yang lainnya yang 72 masuk neraka. Kila dikatakan, ya Rasulullah, apa yang dimaksud dengan 1 golongan najah, ahlun najah, ahli selamat ini? Ana wa ashabi, kelompok kaula dan sahabat-sahabatku. Alaikum bin nawajid, alaikum bil jamaah, engkau mesti berjamaah dalam ahli sunnah wal jamaah. Ikut aku dan ikut para sahabat aku. Wa ana wa ashabi, itu bin nawajid. Ketika engkau tahu bahwa akidah yang benar akidah aku dan akidah sahabat-sahabatku, itu bin nawajid. Peganglah kuat-kuat, ibarat kalau kamu menggigit itu dengan geraham. Alaikum bil jamaah, mesti kita wajib diam dalam sebuah kelompok yang benar. Kelompok yang benar, ada kelompok yang mana akidahnya ini, awas bukan syariah, akidahnya berdasarkan tadi itu akidah Ahlussunnah wal Jamaah yang di bawah pimpinan tokohnya itu Abu Mansur Muhammad Al-Maturidi dan Abu Hasan Al-Asy'ari. Maka dikenal dengan kelompok Asy'ariyah dan Maturidiyah. Kaidahnya idza utliqal asy'ariyah wal maturidiyah, apabila disebutkan dikatakan kelompok Asy'ariyah dan Al-Maturidiyah yang soripu ila ahli sunnah wal jamaah, maka kecenderungan pemikiran kita terkait dengan hubungan akidah itulah akidah ahli sunnah wal jamaah. Kenapa dibagi-bagi apa ini? Wujud adalah nafsiyah. Khusus dat Allah, wujudnya Allah teu diayakeun. Teu diada-ada, teu aya nu ngayakeun. Nafsiyah. Hanya Allah dengan sendiri zat Maha Tunggal. Nafsiyah disebutnya. Sifat yang nempel langsung pada Allah itu tidak bisa diragukan lagi wujudnya Allah, dimengerti, dipahami ku akal. Lamun akal geus mengerti dan paham tentang adanya Allah, berarti itu sifat wajib. Sebaliknya, lamun dimengerti ku akal dina teu ayana, itulah sifat mustahil. Lamun dina ayana teu karti ku akal. Lamun dina eueuna eta sifat mustahil, karti ku akal. Ketika sifat wajib dan sifat mustahil ini moal ngahiji seperti minyak jeung cai, karena apa? Karena wujudnya Allah bukan ngajeleketek seperti wujudnya urang. Urang mah anu ngayakeun proses ibu dan bapak, ya. Adam pun tidak begitu saja ada, tapi dengan tanda kun fayakunnya Allah menyatakan kepada tanah dari segumpal tanah atau bentuk tanah yang aslinya itu pencipta Adam yang pertama, cukup dengan kun fayakun ayeuna Adam. Nafsiyah wujud. Mana nu salbiyah? Sifat salbiyah tadi itu artinya dicabut dari sosok namanya makhluk. Makhluk itu pantas kudu boga sifat nu 5 ieu. Mana nu 5 teh? 1 kidam. 2 bako. 3 mukhalafatul hadisi, ya. 4 qiyam bil nafsi. 5 wahdaniyat. Itu sifatnya salbiyah. Mana yang macam sifat ma'ani? Dari kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basor, kalam. Ada 7, itu ma'ani disebutnya. Ma'ani itu banyak makna. Allah sifat kudrat, Allah kawasa. Manusia pun yang punya jabatan dia berkuasa. Presiden berkuasa atas pemerintahannya, atas negaranya. Bawah presiden ada gubernur, hanya wilayah sagubernuran. Provinsi, di bawah gubernur, di bawah provinsi ada kabupaten. Yang punya jabatan wewenangnya adalah bupati. Dia punya kekuasaan. Surat kuasa. Kalau surat kuasa makhluk kepada makhluk yang lainnya, tidak bisa makhluk berkuasakan kepada Allah. Artinya hanya kuasa Allah lah. Tapi penuh, penuh tanda tanya. Masih ada interpretasi, masih ada interpretasi, penafsiran. Apa bedanya kuasanya Allah dan kuasanya makhluk?
itu masih ada. Itu sifatnya ma'ani. Jadi kalau ma'ani itu masih ada pertanyaan. Beda dan samanya kekuasaan Allah dengan makhluk. Kudrat, irodat. Allah punya kehendak, manusia pun punya kehendak, makhluk pun punya kehendak. Allah punya sifat ilmu, mengetahui. Manusia pun atau makhluk pun punya sifat ilmu, mengetahui. Tapi akan beda jauh antara kudrat kuasanya Allah, irodat kehendaknya Allah, ilmunya Allah, hidupnya Allah, mendengarnya Allah, melihatnya Allah, ya, dan berfirmannya Allah dengan makhluk selain Allah, itu namanya makhluk. Oleh karena itu cuma sifat ma'ani. Ada lagi yang berikutnya, 7 sifat yang berikutnya, yaitu kaunuhu qadiron, kaunuhu muridan, kaunuhu aliman, kaunuhu hayyan, kaunuhu sami'an, kaunuhu basiron, kaunuhu mutakaliman. Itu namanya sifat ma'nawiyah. Penafsiran dari kudrat qadiron, penafsiran, pemaknaan, interpretasi tentang irodahnya Allah, kaunuhu muridan. Ma'aninya hayat, ilmu, alim, ilmu, hayat, ya. Ilmu berarti penafsirannya aliman. Hayat, ma'nawiyahnya hayyan. Kemudian sama itu ma'ani, sifat wajib bagi Allah. Sifat wajib bagi Allah yang ma'nawiyahnya namanya kaunu sami'an. Sifat yang wajib bagi Allah yang ma'aninya namanya basor. Maka sifat ma'nawiyahnya bagi Allah kaunu basiron. Sifat yang wajib bagi Allah yang ma'aninya kalam. Sifat yang wajib bagi Allah yang maknawiyah dari kalam itu ma'nawiyahnya kaunu mutakalliman. Jadi sudah terbagi, para ulama menjelaskan, ahli tauhid, supaya memudahkan, membedakan antara Allah dengan makhluknya, ya, maka dibagilah sifat yang 20 wajib itu: nafsiyah, salbiyah, ma'ani, ma'nawiyah. Mana sifat nafsiyah? Sifat nafsiyah mana? Satu, cuma wujud saja. Jadi wujudnya Allah akan jauh berbeda dan tidak sama dengan makhluk. Pokoknya nafsiyah khusus sifat wujud. Kemudian salbiyah ada berapa? Tadi itu ada 5. Qidam, bako, mukhalafatul harisi, qiyamu binafsi, wahdaniyat. Itu namanya salbiyah. Apa pengertian salbiyah tadi itu? Jadi sifat salbiyah dicabut, dihilangkan dari manusia. Tidak ada satupun makhluk, baik itu namanya jin, malaikat ataupun manusia atau makhluk selain itu, yang nampak, yang tidak nampak, tidak akan terkena dengan 5 sifat itu: qidam, bako, mukhalafatul hadisi, qiyamu binafsi, wahdaniyat. Yang ketiga, kelompok sifat yang wajib bagi Allah itu namanya ma'ani. Berapa sifat? 7. Kudrat, irodat, ilmu, hayat, sama, basor, kalam. Dari mulai kudrat, irodat, ilmu, hayat, sama, basor, kalam ini, karena itu masih punya penafsiran, punya makna yang luas, ya. Allah berkuasa, kadang makhluk pun berkuasa. Allah berkehendak, kadang makhluk pun dan makhluk pun cuman berbeda antara kuasa, kehendak, melihat, mendengar dan tahunya Allah itu dengan kuasanya makhluk, dengan irodahnya makhluk, dengan ilmunya makhluk. Oleh karena itu maka ditafsirkan kembali sifat yang 7 dari kudrat, irodat, ilmu, hayat, sama, basor itu dengan sifat manawiyah. Kudrat qadiron, irodat muridan, ilmu aliman, hayat hayyan, sama sami'an, basor basiron, kalam mutakaliman. Nafsiyah, salbiyah, ma'ani, maknawiyah. Kita lanjut, ya. Mana yang membuktikan? Tadi pengertiannya harus ada pembuktian, ada dalil. Wajib bagi Allah. Ya, mengak. Siap. Siap, mengak. Wajib bagi Allah. Ya, wajib bagi Allah sifat tadi itu kidam. Artinya terdahulu sifat kidam teh tiheula. Ngan tiheulana Allah tidak sama sekali, tidak sama sedikit pun dengan kidamnya manusia. Tadi
yang pertama ke sini siapa? Yang pertama ke sini mungkin si Papap ya. Mungkin yang namanya si Papap ini datang pertama dulu ya. Berarti dulunya datangnya ke sini tidak ada dulu sebelumnya. Ada proses teu aya heula. Berarti ada yang mengawali, mungkin tanpa dilihat, tanpa karena ada orang yang datang ke sini, bukan kelompok kita. Tetap aja ada yang mendahului dan kidamnya dahulunya seseorang ini akan dengan tidak ada, berakhir sudah. Ketika dia pulang minta izin, berarti tidak nampak lagi, tidak ada lagi. Makanya kidamnya Allah itu tidak bisa ditempelkan dengan makhluk dahulunya. Bagaimana dengan dahulunya Allah ini? Ini contohnya. Urang mah dahulu teh kakakna, adikna, terus sampai bungsuna. Saha putra pangpayuna nu lahir Mang Ali ya. Oh gitu, nu kadua saha? Cecep, nu katilu Rina misalnya. Terus oh Pak Agna berarti itu saha tuh pangpayuna lahir. Lamun eta mah berarti kidam. Nah, sifat kidam khusus bagi Allah, tidak ada bagi makhluk. Kalau kudum, itulah contoh toab kudum. Toab datang permulaan kita ke tanah suci, masuk ke tanah haram. Toab yang wajib namanya toab kudum. Toab permulaan datang. Toab penghormatan datang, ya. Toab ketika kita baru masuk ke masjid, baik di sana mengelilingi Ka'bah, ya, Masjidil Haram, ada Ka'bah, bukan sunat tahiyatul masjid, tapi sunatnya apa? Toab. Toab yang pertama kali jamaah haji datang, baik itu umroh ataupun mau hajian, pokoknya siapapun yang datang ketika ke sana sholat ke masjid, namanya bukan ke masjid tapi toab. Toab khusus untuk apa? Untuk yang hajian, karena sudah niat apa? Sudah niat ihram, ya, ditatim, maka datang ke sana langsung berburu ke masjid, mengelilingi Ka'bah di Masjidil Haram, namanya toab kudum. Toab permulaan, toab selamat datang. Karena nanti ada toab wada, toab pamitan. Nah itu kudum bukan kidam. Toab kidam. Cuman bahasa kidam, tela. Gitu. Anda tela kidam, tela. Ya. Ya. Kembali, sifat yang wajib bagi Allah Ta'ala apa sih mananya kidam bagi Allah? Anu hartnya kidam teh tiheula atau bahasa kitanya dahulu. Ya. Wa maknahu, adapun makna daripada sifat kidam, annahu, awas, makna. Ada makna, ada interpretasi, ada penafsir, ada makna. Makna itu ta'rif, definisinya seperti apa sih? Jadi maksud tujuan eta kidam bagi Allah seperti apa? Wa maknahu annahu, bahwa sungguhnya Allah la awala, tidak ada awalnya bagi Allah Ta'ala. Lamun Allah ayak mimitina, apa bedanya dengan tadi seorang namanya suami istri punya anak pertama Muhammad Ali, yang kedua tadi Cecep, yang ketiga Ira dan seterusnya. Kalau Ali itu diawali dengan siapa dulu? Dengan siapa dulu? Dengan adanya proses pernikahan seorang bapak, seorang ibu, seorang laki-laki dengan seorang istri, suami istri jadilah, kemudian berproses mengandung, ya, melahirkan Muhammad Ali, diberi nama ku bapak atau ku ibunya Muhammad Ali. Dahulu anak pertama disebutnya, atau istilah sunama naon tadi, cikal, ya. Maka adanya tiheula disebut itu karena diawali dengan tidak ada. Berarti mimpi tidak? Ayat mimpi proses pernikahan orang tuanya, kehamilan ibunya, melahirkan ibunya, ya. Itu bagi Allah tidak. Wa ma'nau maksudnya annahu ta'ala la awal, ta'ala tidak ada awal bagi Allah, ya. Juga tidak berakhir. Nah, tafsirannya sekarang. Wajib bagi Allah sifat kita bahwa Allah itu tidak ada awal bagi Allah. Lam yasbik wujuduhu ta'ala adamun. Maksudlah awala lahu ini, tafsirannya lihat, yakni lam yasbik, tidak ada yang mendahului wujudahu kana ayana Allah Ta'ala opo adamun. Tidak mendahului bagi Allah. Oh Allah teh pangan anak dasar kita ayat tidak. Kapan tahu Allah tidak adanya? Tahun berapa, ya? Tidak. Apakah terkena Allah dengan kelahirannya? Tidak. Lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad.
Maka berhubungan dengan sifat lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad, bagi Allah tidak melahirkan dan tidak dilahirkan, tidak ada satupun makhluk manapun jenis apapun baik jenis jin manusia itu tidak ada bisa seperti Allah dalam dahulunya. Dahulu Allah tidak bisa ditempelkan disamakan dengan dahulunya manusia, seperti namanya Muhammad Ali tadi itu anak cikal, anak pertama dari seorang Ahmad dan ibu Nina misalkan tadi itu. Oleh menyambut bahasa akidah tauhid kudu bulat. Oleh karena itu bahasa ikhlas. Kenapa disebut bahasa ikhlas? Hati ini al-ikhlas pun kulu itu suatu ikhlas supaya kita madepkan diri, karena ikhlas di sana adalah rukun dari rukun agama yang disebut dengan ihsan. Bab rukun agama itu ada 3, iman, Islam, ihsan. Rukun iman ada 6, rukun Islam ada 5, rukun ihsan ada 1, yaitu ikhlas. Ketika ada kejadian sosok wajah manusia ya yang bayatu syam, yang memutih seluruh rambutnya, hitam bajunya, hitam rambutnya, putih bajunya, banget hidung rambutnya, banget bodas acukna. Ketika itu sahabat lagi berkeliling dengan Rasulullah SAW. Para sahabat kaget, Nabi pun kaget, tapi Nabi tidak kaget karena yang datang tahu ya. Begitu lagi berkeliling, halakoh namanya, halakoh yang nguriling ya. Datanglah seorang dari mana asalnya tidak tahu ya, tidak tahu dari mana kerkumaha kerkaya naon, eta datang sekonyong-konyong ke Kangjeng Rasulullah SAW, sementara Kangjeng Rasulullah SAW sedang duduk-duduk belajar dengan para sahabat. Geke diuk langsung mendekatkan dengkulnya dengan dengkul Rasulullah SAW. Tagih duduk ke masjid, kieu langsung Kangjeng Rasulullah SAW. Ya Rasulullah, kaulah mau bertanya. Mal Islam dek kue ku Kangjeng Rasul ya. Mal Islam, naon ari Islam teh? Para sahabat bertanya, ih jelema datang-datang sekonyong-konyong, datang langsung ngadegkeutkeun tuurna ka tuur Kangjeng Rasul, kana dengkulna Kangjeng Rasul, maka sekonyong nanyakeun apa itu Islam. Dijawab ku Kangjeng Rasul, antashhada alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamas shalah wa itai zakah dan seterusnya sampai hajjul bait. Beres. Sodakta bener anjir. Gitu eta nantang segala geg jelema teh. Sahih, sodakta bener. Kemudian nanya di mal iman, jadi walar ku Rasul, antum minabillah wa malaikatihi wa kutubihi wa rasulihi wa bil yaumil akhir. Terus wabil qadari khairi wa syarri minallah. Sodakta bener anjir. Nu katilu mal ihsan. Apa itu ihsan? Dijawab ku Rasul. Dan Rasulullah terang siapa yang datang yang bertanya itu. Cuman yang bingung siapa? Para sahabat. Apa itu ihsan? Anta budallah ka'annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yarak. Ya. Ibadahmu kepada Allah seolah engkau melihat Allah. Dan jika engkau tidak bisa, karena memang tidak akan bisa melihat Allah di dunia ini. Sahawai oge mau bisa ningali saha Gusti Allah. Di mana-mana saja pakai dzikir kumaha oge. La ilaha, ribuan dzikir, maca bismillah, maca tahlil, maca takbir. Sekonyong-konyong kita tujuannya ingin melihat Allah, ingin Allah itu menampakkan dirinya. Apa bedanya dulu Nabi Musa? Ya Allah perlihatkan wajah sungguhnya engkau. Nabi Musa itu sebutnya kalimullah, yang langsung bisa berdialog dengan Allah. Maka gelarnya kalimullah. Musa kalimullah, lamun Ibrahim khalilullah, Muhammad habibullah. Ya. Begitu Nabi Musa ingin melihat penampakan, ya Allah tampakkan wajahmu apa adanya. Musa lamun bener anjeun hayang ningali kaula nu sabenerna, tuh tingali gunung. Nah, geus itu ya. Begitu melihat hancur tah. Berarti sampai kapanpun lain karena urang bisa ningali, oh tapi karena hancur naon gege gunung. Nah, jelaskeun. Ibadah urang ka Allah teh kudu karena Allah, lain karena manusia. Ibadahlah engkau kepada Allah seolah-olah, kan bahasa lagi melihat Allah. Dan jika engkau tidak bisa melihat Allah, tetap Allah melihat kita. Fa innahu yarak. Rukunnya cuma satu, ikhlas. Ikhlas tidak bisa dibahasakan.
Ikhlas tidak bisa dikonfirmasikan dengan kata-kata, dengan sikap. Nih saya ikhlas, aku ngasih kepada kamu, saya ikhlas. Makanya tong nanya, ya, kajelema, urang, nu mereka urang. Ikhlas tuh, mata mereka saya ikhlas ya. Makanya tidak, jangan ditanya tuh. Berarti kalau tadi tujuan ikhlas merek dengan sekonyong-konyong ngajawab, enggak ikhlas mata mereka aja oke, itu ikhlas ria. Makanya sekali lagi, begitu datang seorang bersosok profil ganteng kacida, make baju kacida bodasna, bayadut tiap. Kemudian rambutna aswadus sya'ar, banget hidungna rambutna, nanya tilu perkara tentang Islam, tentang iman, tentang ihsan dijawab. Nu katilu nanya kieu, masa'ah, mata sa'ah, kapan kiamat? Tah, lajeng kanjeng Rasul mal mas'ul, teu aya anu ditanya a'lamu minas sa'il. Nu ditanya moal leuwih nyaho tiba anu nanya. Tah kitu. Oh iya bener anjeun. Wa ma asratuha. Tuh gitu kan. Nanya ada kita sih sosok profil tadi itu, penampilan wajah nu banget, hidung rambutna banget, bodas bajuna. Nah atuh ciri-cirina. Nah, mal amarah. Asyratul amarah, amarah jadi apa namanya tanda-tanda. Nah kakarak tadi amatu robbatata. Kalau seseorang yang sudah melahirkan anak majikannya, wah jadi gitu. Seorang amat budak ayeuna jelema jongos lah gitu. Jadi anak buah, pembantu ibu rumah tangga, ataupun anak kandung arek anak teh geus dihamilan ku ruji bapana, lamun pembantu geus dihamilan ku sahana. Kudunganna itulah melahirkan anak dunungannya begitu. Sudah terjadi seperti itu. Dulu Nabi mengatakan begitu. Geus kenyataan ayeuna udah ya. Sudah kenyataan banyak. Kita tenaga kerja wanita datang ke Saudi Arabia, tidak sedikit yang datangnya punya anak. Anak dununganna beureun. Dianggap eta dianggap itu adalah wanita belian. Nah, jawab lagi, kalau sudah ada yang telanjang make baju tapi telanjang, geus teu make senal, cek Kanjeng Nabi. Kagun nunggu lupatan camping. Ini hampir tiap Sabtu Minggu malam Sabtu sudah pada camping. Ini digarang numpang ini, ya. Ting salatna di kumaha, ting cara udah kumaha, laki-laki dengan perempuan ngahiji. Ya, ada bukti bahwa saya tanya ke sini siapa kamu, dari mana kamu ini? Pada ngadain salat Pak, pada ngiringan saya mau ikut. Dari mana? Bekasi, dari Cikarang. Ini udah terkenal loh karena numpang ini. Nah, sudah membangun anu tadi tukang ngondo mah geus ngabangun rumah-rumah yang tinggi. Kanang-kanang walet ayeuna jelema kamari masih eta teh tukang ngondo mah aya baleung haradak. Itu tanda-tanda dijawab tah sodakta sudah benar-benar anjeun. Para sahabat tanya, "Ya Rasulullah, saru dokap tadi teh ajeun nyaho teh?" Cek Kanjeng Rasul, ka para sahabat pugu abdi kita terang. Jujug sekojojong datang ti mana bijina, jeung lepas ge teu aya teu pugu naon lalatanana. Dan tidak tahu kembalinya ke mana itu. Itulah Jibril yang menyebutkan gitu. Ya, jantan ikhlas ini tidak bisa dibahasakan. Sehingga dalam hadis sebuah kitab kitab Tanbihul Ghafirin masih bab kahiji ya, halaman 3 dijelaskan. Rasul berkata, an Nabi sallallahu alaihi wasallam, an Asim an Muhammad bin Lubaid an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, akhafu ma akhaf, akhwafu ma akhafu alaikum asyirkul asghar. Nah, kata Kanjeng Nabi, yang paling aku takuti dari perkara-perkara di masalah yang paling aku takuti untuk kalian gitu. Perkara yang paling aku takuti dari segala bentuk permasalahan yang paling aku takuti untuk kalian, kata Nabi, yaitu asyirkul asghar. Syirik asghar. Syirik asghar. Kalau syirik akbar kan ketahuan menyembah berhalanya, itu syirik akbar. Ketahuan menyembah apinya. Kalau syirik akbar ketahuan dia tidak menyembah Allah dengan harta karun, dengan pakai jimat. Itu kelihatan kalau syirik akbar itu. Syirik akbar itu bukan menyembah berhalanya, ketahuan jelas. Yang paling aku tahu bukan syirik asghar, yang paling aku tahu yang tidak terasa adalah syirik asghar. Qalu, para sahabat lingung, lali, para sahabat bingung. Ya Rasulullah, masyirkul asghar. Wahai Rasulullah, apa syirik asghar itu? Qala ar-riya. Nabi menjawab, ar-riya. Syirik asghar itu adalah ar-riya. Sehingga orang-orang riya ini, yaqulullahu ta'ala lahum yauma yujadil ibadu bi amalihim.
idhabu ila ladzina kuntum turauna fid dunya. Nanti di akhirat kata Nabi, orang-orang yang berlaku ria itu akan menyatakan, "Hei, pada hari ini adalah hari pembalasan. Yaumul yujza ibad, semua hamba-hambaku akan diarahkan, akan dikumpulkan. Inilah vonis terakhir, hisaban yang tidak bisa diganggu gugat lagi." Apa? Dengan berbagai macam amal perbuatannya. Anu mawa amal sodako, mawa amal haji, mawa puasa, abdi getol mengaji, abdi getol berjamaah. Dengan berbagai seponggah berbagai macam amalan. Ya, oke, datang. Ilal ladina. Dijawab ku Allah Subhanahu wa taala. Are kamarana anjeun? Abdi Gusti hayang asup ka surga kalawan puasa abdi Senin Kemis bahkan ayamul bid. Cek menjadi abdi Gusti berjuang selama di dunia sampai titik nih Gusti abdi tak ieu tapakna oge. Kenapa? Abdi berjuang mati-matian melawan kufar. Nih terkena libasan pedang. Cicing heula, keheula. Kemudian datang lagi sepongka bawa abdi itu kamu bolak-balik hampir tiap tahun. Nanti dulu ya. Cek Allah, amalmu selama di dunia ini niatnya bukan karena Allah. Langsung Allah diusir, idhabu ilal ladina kuntum turauna lahum fid dunya. Berangkatlah engkau, pergilah engkau cari orang-orang waktu di dalam dunia yang engkau melihatnya dan melihat engkau. Jadi anjeun amal teh ibadah anjeun, salat anjeun, puasa anjeun, zakat anjeun, ibadah haji anjeun. Bukan karenaku, karena engkau dikasih aplus, ditepuk tangani. Pak Haji anu bagi-bagi rezeki, bagi-bagi hadiah, peduli sosial. Pak Haji anu haji udah 5 kali haji, 6 kali haji tiap tahun. Ini disebut haji 5 kali, genep kali, 10 kali. Engkau sodako infak bukan karena aku tapi karena ingin dikatakan orang yang berehan dan sebagainya. Kamu ini berjuang dan Allah ingin sempat katakan pemberani sebagai pahlawan. Idhabu ilal ladzina kuntum turauna lahum fid dunya. Sekarang kamu berangkat aja tuh, cari orang-orang yang dulu waktu dalam dunia kasih aplaus pada kamu, kasih pujian kepada kamu. Karena apa? Kamu itu ria, ingin lihat oleh mereka di dunia. Fanduru hal tajiduna indahu khaira. Apakah nanti setelah kamu berangkat melihat orang-orang sebutnya memberikan kebaikan, nyapatan, nulungan? Silahkan. Tidak. Itulah yang tidak terasa. Syirik asgor mah teu karasa, beda jeung syirik akbar. Tadi itu syirik akbar itu ketahuan apanya? Muja-mujanya ya. Kemudian ketahuan batu yang disembahnya, ketahuan gila jabatannya, itu syirik akbar. Salat Allahu akbar. Nah teh ya, duh kahayang teh aya jelema nu ngayakeun bawa urang teh getol tahajud. Nah, urang teh tepat waktu salat itu ria, syirik asgor, tidak terasa. Oleh karena itu sekali lagi kita camkan, kita punya prinsip adanya Allah itu ingat tidak didahului dengan tidak ada. La awwala lahu. Wadiduhu apa lawannya? Sifat wajib bagi al-qidam itu, yaitu sifat mustahil al-hudus. Hiji wujud mahal adam pan gitu. Hartina wajib aya Allah, mustahil teu aya. Dua kidam mahal hudus. Hartina wajib tiheula Allah, mustahil anyar. So gitu kan. Tilu sifat bako mahal panah. Hartina wajib bako artinya tetap ya. Langgeng Allah mah mustahil ruksak dan seterusnya. Nah, kita lihat wadidul hudus jeung ari lalawanana sifat kidam teh al hudus. Naon al hudus teh? Al wujudu ba'da adamin. Hartina anyar teh nyata ayana saentos teu aya. Baju nu dipake ku urang ieu anyar tong disebutkeun naon? Tos heubeul Pak Ustad, ieu mah abdi ge ningali sabarakali ningali anyar. Pokona setiap salian ti Allah nu ngaranna makhluk KBG anyar. Ulang. KBG anyar hudus. Nih lihat. Naon sababna? Diawali ku naon? Ku teu aya heula. Maksud hudus di sini adalah al wujudu ba'da adamin. Adanya saenggeus teu aya, saenggeus tidak ada.
wa dalilu ala dalika jeung ari anu jadi dalil kana yen Allah teh kawajiban ku sifat naon kidam ti heula mustahil Allah teh kasifatan ku sifat hudus nyaeta anyar ae wa kaifiyatu iqamati dalili ala wujubil qidami lahu ta'ala antakula laulam yakun qadiman lakana hadisan idla wasitata bainahuma lakin kaunu hadisan muhalun. Bagaimana kita untuk menancapkan, mengandalkan, menegakkan dalil alasan bahwa wajibnya Allah itu kidam. Allah itu wajib kidam. Antakula engkau ucapkan, orang kudu bisa ngadalil. Atas izin Allah pengarang kitab ini nyampe lah kita bisa baca. Minimal bisa baca, menjelaskan, mentransfer ulang kembali keilmuan yang ada dalam kitab Tijan ini. Cek ieu pengarang kitab lamun anjeun ditanya gitu kan naon dalil nah apa alasannya engkau menyatakan bisa Allah itu kidam Allah itu tidak ada didahului dengan tidak ada ayana Allah tiheulana Allah teu dimimitian ku eueuh naon nuju dalilna nggak gitu jawab ku anjeun dipotane rek teu bager kumaha pengarang kitab ku jelema anu ngaku reformer Islam yang menyatakan bahwa naon ngaji kitab Tijan kitab Sakodi cenah ngajarkeun kitab sifat 20 teh wajib Allah. Nah itu terlalu ekstrim. Dia tidak menyadari ini pengarang kitab itu hasil istikharah ya yang mengaku dirinya itu banyak kelemahan banyak kekurangan. Anjeun kudu bisa ngajawab tah kukula suka yakin sing yakin-yakina itu di bejaan ku pengarang kitab. Antakula ucapkan ku anjeun jawab ku anjeun laulam yakun qadiman lamun teu aya Allah teh ti heula lakana hadisan cukup lawana qadim hadis lamun ti teu heula berarti anyar lamun Allah aya mimitina berarti naon anyar lamun Allah mimitina eueuh berarti naon teh anyar idla wasito bainahuma antara eueuh jeung aya teh bagaimana teu aya wasito teu aya media jelema mah media ayana saya ini terlahir karena medianya siapa ibu dan bapak saya bapak dan ibu saya itu media wasito ari ayeuna Allah aya wasito teu aya Pak eta geuning Isa begitu lahir tanpa seorang bapak bisa terlahir dari seorang Maryam satu-satunya nabi yang ibnunya itu Maryam perempuan bukan laki-laki ya yang namanya Isa itu makhluk ciptaan Allah kun payakun coba itu ada proses dong kesolehan siapa Siti Maryam dianugerah oleh Allah qala Isa bin Maryam qala Isa bin Allahumma rzuqna itu apa dalam sebuah ayat Al-Qur'an qala Isa bin Maryam berkata Isa bin Maryam ya Allahumma anzil alaina ya maidatan minas samai takun lana idal li awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khairuz raziqin terus menerus ya Nabi Isa mendoa Allahumma anzil alaina ya Rabbana anzil alaina maidatan minas samai takunana aidal li awalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khairul raziqin itu terus menerus itu doa Nabi Isa ya Allah datangkan kepadaku turunkan kepadaku maidatan minas sama hidangan langsung dari langit ya wa ayatan minka itu merupakan suatu kuasamu tanda bukti kuasamu minka darimu ya warzuqna wa anta khairul karena diawali Siti Maryam putra Zakaria tersebut paling soleh paling bagai wanita pingitan tanpa ada sentuhan makhluk manapun yang namanya manusia atau malaikat dia beribadah tiap ditanya dari mana mereka di Gusti ditanya kurang mana ti Allah tak ya kadahara naon kita ya begitu akan menjadikan seorang sosok Nabi Isa anu tajan pupus aya bisa dilihat ke langit maka ditiupkeunlah malaikat set ruh langsung hamil itu mata kucing besok sieun timbul masalah sieun fitnah kajawab ayeuna kan dengan kata-kata kun fayakun ya Allah ayana kabeh makhluk mah asana tina teu aya
ayana Allah tiheuna Allah teu aya wasitoh, teu aya pelantara, teu aya media antara teu aya jeung eueuh, antara eueuh jeung aya ya. Lakin kaunu hadisan tetapi na ayana eta kabeh makhluk hadis mah hadisan sakabeh hadisan eta nya lamun ayana Allah hadisan mualun tangtu mustahil anau laukana hadisan lah taja ila mutasin lamun cenah tadi ayana Allah teh eta anyar lah taja ila mudisin tangtu Allah teh ngabutuhkeun lah taja tangtu Allah teh butuh ila muhdisin kanu nganyarkeun aidon palazima teruskan dina ila muhdisin li anna kullu haditsin karna sanyanya tiap-tiap anu nganyarkeun li anna kullu haditsin karna setiap anu nganyarkeun la budak lahu min muhditsin eta teh daek teu daek mesti kudu aya anu nganyarkeun naon tah langtu lamun aya jelema ya lamun Allah anyar berarti mah lamun Allah naon anyar tangtu aya nu nganyarkeun setiap anu nganyarkeun daek teu daek berarti aya anu dianyarkeunana ari Allah anyar saha anu nganyarkeunana naon anu dianyarkeunana naon anu nganyarkeun Allah saha lamun Allah aya anu nganyar Allah anyar anu nganyarkeun pasti meureun anu dianyarkeun teh aya bendana ya ieu asana teu aya benda ieu HP dibeli ku saya jadi aya HP sanaja dipamere ti saya teh mun abdi keng ngayuk ti Pak Ade nah HP anyar da makhluk nu ngaya gasa apakah pamere apakah menang meuli ada media dong apakah menang ngredit apa menang kontan bentukna nu diayakeun naon HP ieu objekna subjeknya bisa saya bisa nu mere ieu karena wasilah sate wasitohna tah pamere bisa saya menang meuli bisa mengredit gitu kudu bisa tah lamun Allah anyar sanu nyanyakeun Allah gitu lamun Allah sifat anyar Allah sifat baru maka musti meureun kudu aya anu nganyarkeun walau hadatsa binafsi walaupun Allah nganyarkeun kudatna dia sorangan lazima ijtaman naqidaini maka musti kumpul antara yang satu dan yang lainnya bertolak nakid kita sering ngebatalkeun saya membatalkan dong saya membatalkan saling bertanakut bertolak belakang nakil ini ada tengahnya lihat ya wahumal musawat warajani saya mau kan nu asarwa ngelehkeun gitu barang juara kahiji pasti meureun juara kahiji memehna aya teh juara terbaik aya nu baik aya nu paling baik aya buruk aya paling buruk kudu aya studi perbandingan kudu aya degrees komparatif ya bagi Allah jeung sarek naonna nu nyaruan Allah pernah walam yakulahu kufuwan ahad nu nyamai atau ngunggulan atau tidak ada semuanya pokoknya Allah mah teu butuh ka makhluk tapi sakabeh makhluk butuh ka Allah tidak ada yang menganyarkan mengadakan Allah tidak pasti aya heula tapi Allah aya ku anjeun berarti Allah kidam datangna Allah ayatna Allah kidamna Allah tieuna Allah tidak diawai dengan permulaan tidak diakhiri dengan akhiran ya Allah teh la awala wala akhira teu aya mitina teu aya tungna itulah kidamnya Allah tiheulanya Allah warjani walakin huwa ihtiyaju ta'ala ilam dasin kalaupun toh Allah ini butuh kepada yang ngajarkan muhalun itu mustahil lawih taja ila muhdisin seandainya karena ini tuh karena seandainya kalau Allah itu butuh kanu nganyarkeun lah taja muhdadi tentu Allah butuh kanu nganyarkeun ila muhdasin aidon kanu nganyarkeun terus we nganyarkeun ya HP goreng urang barukeun teu bisa barukeun paling direparasi ganti kudu anyar pan asana ge irak terus seumeureun ieu ruksak ganti kudu
ieu rusak ganti kuno anyar. Itu barang bentuk juga manusia. Pamajikan ieu maot urang teu boga pamajikan, boga pamajikan anyar. Nu maha kamara cerai, nu kabari maot. Tah nu anyar ieu nu kadua keur itu anyar. Jadi aya anyar nu teu heula, anyar terus anyar mah bisa anyar nu teu heula teu bisa anyar. Maksudna asa ge teu boga pamajikan ka hiji rek maot rek cerai boga deui, berarti pamajikan ieu dibutuh pamajikan anyar. Itu ge asana naon? Dasar ge urang teu boga pamajikan ka hiji. Itu maot atau itu cerai boga deui kadua. Kabeh anyar. Itu anyar nu teu lah hiji, nu dua, tilu ya. Nu katilu, nu kaopat, nu kalima asa maot salah orang gitu nya. Tetapi opat maksimal. Urang mah kudu bisa ayatna. Lamun Allah butuh kanu nganyarkeun lah tajamudati ilmu datin aidon kanu dianyarkeun deui palazima dauru awit tasalsul tamatak musti terjadi daur mising ring lieur hayam heula nog heula kitu we terus eta teh daur awit tasalsul atau saling ngarantai berarti eueuh tungtungna ya ka Allah wa huma muhalani eta ge sarua daur jeung tasasul bagi Allah teh mustahil teu kaharti ku ayana aela yumkin wujudu ma lamun teu mungkin kana wujudu ma opo wujudu ma wujudna Allah teu mungkin wujudu ma wujudna aya eta dua perkara anu tasasul anu daur anu saling bertolak belakang duana wahai su wajabu lahu ta'ala wajaba maka wajib lahu ta'ala kalau ta'ala al kidam sifat kidam istahal aidu makanya mustahil teu karti ku akal lamun eta nu berlawanan didun teh berlawanan jeung sifat nu wajib tangtu eta teh mustahil. Itu baru sifat kidam. Selanjutnya masih ada waktu, kita lanjutkan sampai jam setengah 12 dikit lagi. Wa yajibu pihak ta'ala al-baqa'u wa ma'nau annahu ta'ala la akhira lahu. Nah, nyambung masih sifat tentang salbiah wajib bagi Allah juga anu sifat wajib anu katilu bagi Allah teh nyata sifat baqo. Naon hal tina sifat baqo tetap langgeng jaya. Naon maknana wa maknahu jeung ari maksud maknana eta sifat baqo teh annahu ta'ala sa'nyen Allah ta'ala la akhira lahu. Allah tidak mengenal akhir, Allah tidak mengenal tungtung. Ai la yalhiku wujudu adamun. La teu pantes teu layak nempel laiko yang aku itu wujudu ayana Allah adam Allah. Ongko aya kuateun di akhir ku Allah moal. Allah mah moal ditungtungan ku sifat teu aya ayana Allah sayana langgeng. Moal aya hancurna, moal aya ruksakna, moal aya eueuhna. Tidak ada bagi Allah terakhir itu tungtungan maut atau ditungtungan ku ruksak atau ku hancur. Wa dalilu ala dalika nu jadi dalil kana yen Allah teh katempelan ku sifat baqo langgeng hartina anahu lau lam yajib lahul baqo lam kana ayyakuna panian lakin imkanu fana ilahu muhalun it lau kana panian. Dalil anu ngabuktikeun yen Allah teh wajib sifat baqo hari sifat baqo langgeng tadi teh lau lam yajib wajib teu wajib lahul baqo bagi Allah la amkana ayakuna panian lamun Allah teh kakeunaan ku ruksak lakin imkanul pana lahu muhalun tetapi na imkan kemungkinan tetepna keruksakan bagi Allah lamun Allah mengalami henteu naon teu baqo teu langgeng tangtu Allah teh sampai pana hancur lamun Allah pana hancur tetap di Allah muhalun eta mustahil itlau kana panian lakana jaizul wujud tuh gitu kan itlau kana panian lamun ayana Allah teh ruksak lakananya maka tangtu aya jaizun jaizul wujudi lakin kono jaizul wujudi muhalun lamun ayana Allah teh ruksak tangtu boleh ayana Allah mesing kumaha oge tetapi lamun ayana Allah jaiz menang teu menangna ayana Allah muhalun teu musahil lamun Allah
tetap bagi Allah aya mengalami kerusakan. Cek dina ieu kitab wujudna Allah moal kakenaan ku ruksak, bakona Allah langgeng Allah moal kakenaan ku hancur. Idlau kana jaizul wujud, lamun tetap ditetapkeun ka Allah teh meunang aya teu aya arek diayakeun, arek teu aya rek aya rek rusak rek hancur, lakana hadisan tangtu Allah teh anyar. Allah teh kieu eta mah rek kamang hancur rek teu jaiz bagi Allah. Ayana Allah rek aya rek teu aya, ayana Allah lain jaiz lain sifat menang, tapi nanti teh sifat wajib. Anu wajib lagi nafsiyah, entong nyebutkeun Allah mah rek aya rek teu aya rek wujud rek teu aya rek hancur rek rusak rek langgeng, hak Allah tidak bisa. Entong aya boga pikiran gitu. Wajib ayana sifat wajib wujud teh. Lamun urang aya meragukeun eta mah jaiz henteu, pan aya nu wajib nu mustahil anu jaiz. Wujud itu bukan sifat jaiz, wujud mah sifat naon? Wajib. Wajib lagi sifat nafsiyah. Ayana Allah beda jeung ayana mah makhluk mah diayakeun, aya nu ngayakeun nyaeta khaliq, Allah yang menciptakan. Ari Allah khaliq anu nyiptakeun. Lamun aya Allah nyiptakeun, Allah saya menciptakan barang model HP begini. Pembuatnya Haji Budar. Ketika ieu HP nu ngaranna HP merek Budi King atau ngaranna Ali King ya, maka ayo made in saya. Dibuatlah orang yang bisa yang sama. Merek kieu nganu nyiptakeunna lain Budi King. Misalkan tema Ade King ya. Ade King menciptakan ini dengan merek yang sama. Dengan merek yang sama. Ade King menciptakan merek sama. HP na misalkan Noking atau Boking sama ya. Bentuknya sama, tapi ada yang pasti berbeda. Makanya ngayakeunna saya karena ieu HP diajarkeun deui ku ade eta ngayakeunana ieu HP walaupun serupa tapi tak sama. Ingat itu mah pasti mengalami kekurangan. Ayana Allah pasti aya kekurangan HP ieu kelebihna ieu. Kekurangan ieu HP ieu ciptaan ade jeung ciptaan Haji Budi akan ada kekurangan dan kelebihan. Bagi Allah tidak. Awas ingat untuk aduh Allah ieu mah kasalahan suganya make nyiptakeun jelema teh kieu geulis mah ngan pas dibuka kerudungna teh naon ceulina ngalepot tuh. Lamun urang nyebutkeun ka Allah teh ciptaan Allah teh aya anu teu sampurna, ciptaan Allah anu gagal, berarti kudu syahadat teh urang. Ya, kudu syahadat teh alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar. Kewajiban urang mah iling dikir ka Allah. Jelema anu otak nasihat anu akalna dipake teh yadkurunallaha qiyama nu selalu berzikir terus menerus kiaman keur nangtung wa qu'udan rek keur diuk wa junubi merek keur nyengigir. Mau kita berdiri lagi berjalan, mau kita duduk atau berbaring, ingat yadkurunallah, hate terus ingat kepada Allah. Mata zikir itu pengertiannya lebih umum dibanding doa. Semua doa pasti zikir. Dan setiap dikit ada doa. Dikit apa Pak? Dikit itu adalah semua pekerjaan, perbuatan, sikap, tindakan anu selalu menyangkutkan hati jeung Allah. Ingat ke Allah, ingat ke Allah, ingat Allah. Itu dikir. Jadi bisa meliputi di bidang doa. Ngajar pun dikir, macul pun dikir, berangkat gojek online sebagainya dikir, jelema ngaramet dikir, nebang awi karena tujuannya urang ngabeana ia tidak meninggalkan ibadah, itu pun dikir. Eling ka Allah, dan eling ka Allah akan menghasilkan hati yang luluh, akan menenangkan. Ala bi dzikri tatmainnul qulub. Ingat, dengan jalan zikir kepada Allah akan menenangkan hati. Zikirmu kepada Allah kalau tidak menenangkan hati, berarti itu lalai hati kita. Urang maca ayat kursi kanu kasurupan karang adat ka urang teh. Geuning dibaca ke ayat kursi karang ngaoron tuh karang adat. Siapa yang membacanya? Ikhlasnya kita bacanya. Hubungan dengan Allah. Al-ikhlas sirrun min asrarillah. Ikhlas itu sekian dari banyak rahasia-rahasia Allah. Tidak bisa bernempakan dengan wajah, dengan talang hidung 12 tapak tahajud, dengan bicara saya ikhlas. Tidak. Atur dengan gampang ikhlas. Oleh karena itu kita kembali kepada objek pembicaraan. Ketika orang zikir kepada Allah, yakin rek nangtung keur diuk keur gigir wa yatafakkarun. Siapa ulul albab? Ini pengertian ulul albab, orang yang punya hatinya, punya otaknya dipakai.
wa yatafakkaruna fi khalqis samawat. Terus berpikir, zikir, fikir. Wa yatafakkaruna fi khalqis samawati, terus menerus berpikir tentang ciptaan Allah yang ada di langit di bumi. Makanya pondok pesantren berbasis alam Al-Anhariyah yang kita duduki ini dengan visinya ya, berjiwa ilmiah, beramal salafiyah, berakhlak Qur'aniyah. Yo anak-anakku sekalian, harus punya visi dulu dong, tujuan kesan apa ya, harus jadi mimpi, jadi kenyataan, itu harus kita laksanakan. Dari visi kita laksanakan menjadi misi. Visinya berjiwa ilmiah supaya dapat melihat alat jadi ilmu, melihat batu jadi ilmu ya, itu berjiwa ilmiah. Beramal salafiyah, beramalnya santri atau seluruh jamaah di sini harus amal ulama yang dulu. Ulama-ulama itu selamat, Islam, maslahat ya, tidak banyak gangguan. Geus parawat ulama tenang. Karena apa? Akhlaknya kita ikuti. Dan mau bisa hidup kedai atau terus pupus mangga wafat. Tidak mengenal kebaikan para ulama, akhlaknya, ketesupannya, ketawaduannya. Ayo sama-sama kita kaji kitab-kitab salafi ini, harus kita kaji, harus kita gembleng, harus kita ukur dengan pola ukur. Cuman cara menyampaikannya ya mungkin sedikit agak modern, sedikit ada reformasi. Berakhlak Quran kade Quran itu cek berem Quran haram, cek Quran haram, halal cek Quran halal. Akhlak kita akhlak Qurani. Kadu kadi otak teh hati Quran kakak kaki lu kawetan ke utara ke selatan itu Quran tidak lepas lagi orang. Lain hanya Quran di bawah kawe segawana bukan. Berpedoman aji kamu tadosi maknanya tadaburi Quran. Mata diantawis visi misi di sini apa misinya? Mencetak generasi kapah yang berilmu amaliyah, beramal ilmiah. Membangun pola pikir dan zikir tuh yang berbasis alam, pengolahan alam ini, pikir dan zikir. Untuk apa sih? Tetap dasarnya akidah ahli sunnah wal jamaah. Silahkan Anda lihat di baligo bagaimana visi dan misi pondok pesantren ini. Oleh karena itu sekali lagi, Rabbana ma khalaqta hadza, sering mendoalah hadza batila. Rabbana ma khalaqta hadza batila, nun Gusti pangeran abdi ma khalaqta hadza batila, tidak ada satupun makhluk yang engkau ciptakan yang sia-sia, yang batil. Batil itu kejahatan, kemaksiatan itu batil, kejelekan itu batil, perbuatan maksiat jelek jahat itu batil. Rabbana ma khalaqta hadza subhanaka faqina adzaban. Sering-seringlah kita mentasbihkan diri kepada Allah. Allah itu tasbih tasbihnya kita. Allah mah perlu. Tadi itu kan Allah tidak perlu, tidak doa kita. Allah perlu doa. Tuh perlu Allah. Urang doakeun yuk Allah ayeuna sing bak. Urang ngadoa butuh kalau itu salah ngomong. Mari kita sama-sama doakan Allah Subhanahu wa taala kepada manusia. Si mah goblok nu ngaran ngadoa mati makhluk asa ka Gusti. Lain Allah doakeun urang menta, doa teh menta, rekomendasi ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Artinya apa? Tadi itu faqina subhanaka faqina adzabannar. Perbanyaklah tasbih. Subhanallah, subhanallah, ya Allah, engkau maha suci. Tidak ada satupun makhluk engkau yang ciptakan sia-sia tanpa ada, pasti ada hikmahnya. Termasuk engkau ciptakan ba'udah, nyamuk, ataupun lebih rendah daripada nyamuk, itu ada manfaatnya, ada hikmahnya. Faqina adzabannar. Urang nyuhun kenaon tah? Dijauhkan, dijaga dari siksa api neraka. Itu fikir dan zikir. Jadi di sini jelas lam yajib lahul baqau, lamun teu wajib bagi Allah sifat baqau, tentu Allah teh naon? Panian rusak. Lamun aya Allah teh teh rusak, tentu eta teh mustahil. Moal bener Allah rusak. Kana panian lakana wujud tos. Lamun Allah teh anyar aya teh lakana hadisan. Anyar na Allah teh mustahil bagi Allah wujud. Ais komo. Ieu mah nyebutkeun Allah teh jaiz aya teh. Munang arek aya teu aya itu mah hak Allah. Teu kenging tah. Beri rek nyiptakeun makhluk, teu nyiptakeun makhluk eta sifat munang bener. Lamun nyebutkeun mah Allah bade aya, bade teu aya, hak Allah. Jangan terucap sekali. Kudu pastikan jazim eta mah sifat pasti, sifat wajib. Lamun ngayakeun makhluk, nyiptakeun alam, teu nyiptakeun, bukan sifat wajib, bukan sifat mustahil, itu mah sifat naon? Jaiz benar. Rek nyiptakeun makhluk, teu nyiptakeun makhluk, itu mah menang. Oleh karena itu di sini jelas eces nemres ya.
muhalun bagi Allah, mustahil lamun Allah katempelan ku sifat anyar. Allah tetap adalah bako. Lamun Allah teh katempelan ku sifat ruksak, tentu Allah teh anyar. Lamun Allah ruksak tentu anyar, sifat anyar teh muhalun mustahil bagi Allah. Idlau kana hadisan lantapa anul kidamu lakinin tipa al kidami anu muhalun lianahu ko madalil ala wajib. Idlau kana hadisan yang selanjutnya ya, yang tengahnya. Kalau ada Allah itu hadisan baru anyar jadi khobar kana lantapa tangtu ilang tangtu napi tangtu teu aya anu dari Allah opo al kidamu sifat kidam. Lamun Allah teh bener-bener hadis anyar teh tangtu teu aya Allah sifat kidam, teu aya sifat kidam torojo sifat hadis, teu aya sifat hadis muncul sifat kidam. Naon bedana? Lamun Allah teh anyar tang turuk ieu perkara anyar kabeh kana mengalami kerusakan becepok kohop dan sebagainya. Ini anyar. Tadi itu udah bisa bilang ini anyar. Kenapa bilang anyar? Karena akan berakhir dengan rusak, dengan hancur. Lamun nyebutkeun ka Allah ieu teh anyar tang tu hancur. Lamun Allah hancur tang tu mustahil ta. Tentu sifat Allah anu bieu nu mustahil bagi Allah nyata hancur, mustahil aya di Allah mata disebutnya sifat salbiyah. Kidam bako mukhawatir nasi kiamu binafsi wadaniyat itu sifat salbiyah. Sifat salbiyah dicabut tina sifat kemanusiaan. Manusia tidak berhak aya sifat kidam, aya sifat bako, aya sifat mukhawatir nasi, aya sifat kiamu binafsi, aya sifat wadaniyat bagi manusia. Teu layak, teu pantes dicabut salam teh tah. Diteruskeun lakinin tipal qadam lamun teh Allah teh teu ayana kidam anhu mahalun tangtu Allah teh disebutna mustahil. Sifat mustahil bagi Allah teh nyata teu ayana kidam. Teu ayana kidam teh sami sareng hadis anyar teh hudus. Qad qamad dalilu ala wujubil kidami. Musti kod asup kana fi'il madi yakin seyakin-yakina urang tantungkeun urang munculkeun dalil anu ngabuktikeun ala wujubil kidami kana wajibna Allah teh ti heula lahu ta'ala kau ta'ala wahai suwajab jeung kitu keneh sakira-kira wajibna sifat bako ka Allah ta'ala. Awas istihal alaih didu maka mustahil bagi Allah didu lawan sifat bako naon teh pana. Alhamdulillah semua sifat dari wujud kidam bako terutama tadi itu ya kidam naga sabiah kan berusan kidam bako 05 mukhawatir nasi kiamu binafsi wadaniyat itu ada sifat salbiah saling beririsan artinya berbanding lurus dengan sifat-sifat yang 5 tadi itu kidam, bako sampai wadaniyah itu yang 5 itu manafsiyah wujud, ini salbiah. Nanti kita bicara tentang mani dan manawiyah. Mudah-mudahan ada manfaat dan barokah serta hikmah dari kajian kitab tauhid. Tauhid kita, keimanan kita, keyakinan kita semakin mantap. Apapun yang terjadi di sekeliling kita, pengaruh apapun menurut kajian orang-orang akan terjadi begini-begini kiamat kapan dan sebagainya, tidak ada urusan. Hanya yang tahu adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Cuma tanda-tandanya tadi sudah jelas. Karena namanya alam mengalami anyar, mengalami kerusakan. Kenapa mengalami kerusakan? Karena kita barang baru. Selain Allah itu adalah baru. Dan Allah itu sifatnya kidam. Allahu a'lam bishawab. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayah surah apa tadi? Setengah jam lebihnya.